Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, mancamania dongeng sadaya. Baraya aki sadayana, kumaha daramang sarehat sadayana. Alhamdulillahnya upami daramang mah sehat lahirna sinarang batina, tekirang naon-naon oge dilancarkeun sagala urusanana, dipaparinan kajembaran manahna, oge kelancaran rizki sareng jodona, monggo Allah Ta'ala amin ya robbal alamin. Anu nembean manco, anu nembean ngagabung, ulah asa-asanya mangga di subscribe wae, ditoel tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Ayeuna teh tos dugi nyaeta lalakon Sanjaya teh anu dina judul Jawara Pedang Dewa teh. Tos dugi ka bagian anu ka 18 nya. Kumaha lalakon satrasna urang dangkeun wae sasarengan sakadap deui. Anu bade nge-share mangga share wae saseueur-seueurna tekedah nyuhunkeun izin deui ka akinya. Share wae ka grup WA, Facebook, atanapi Instagram, Telegram, mangga bebas. Oke, anu rajin maparinan like nanya atur nuhun pisan. Salasa wiyosna pamisieur like na teh akina tambi sumanget medar nanya. Najan dor-dor angin hujan ageng ge ari aya keneh sinyal atanapi aya keneh listrik mah aki bakal teras medar. Hatur nuhun kasadayana atuh urang langsung we amparkeun deui sama kabuitanana nya. Sora bajigurna kaleresan aya kulub naon ieu taleus. Mangga kaparayun sadayana brung Jawara Pedang Dewa bagian ke-18. Empu Lodaya teu bisa maksa ka Kiai Malabar supaya Kiai Malabar daek mantuan Karaton Banten pikeun ngurusan masalahna Ki Balang Nipa. Teu karasa atuh wanci teh geus beurang Empu Lodaya teh hamitan ka Kiai Malabar. Kiai Malabar nganteur tamuna turun ti imahna anu luhur. Ngaliwatan tetecean jangkung anu ngahubungkeun taneuh jeung imahna anu aya di saluhureun situ. Tepi ka sisi situ, dua pangiringna keur sare di handapeun tangkal. Tapi aya nu narik kana tetempuan Empu Lodaya teh nyaeta di handapeun imah jangkung Kiai Malabar teh. Aya saurang jajaka anu keur latihan silat. Ngalatih jurus-jurus silatna di jero cai. Tiap manehna najong atawa neunggeul cai situ muncrat jauh. Sarta ombakna lumayan gede oge sorana ngucibak bijeng kejeburna badak. Eta anu disangga ku anjeun lauk badak teh Lodaya. Ceuk Kiai Malabar bari ngagideukeun sirahna ka arah si jajaka. Eke-eke, asa wawuh eta jajaka teh. Lainna Eka Wira kitu ya. Eka Wira Eka Wira eta teh Kiai urut kepala pangawal Karaton Banten. Nya, manehna Eka Wira anu pernah dibere gelar Raden Mas sarta pernah jadi kepala pangawal Karaton Banten. Manehna diangkat ku kuring jadi murid di saprak 2 tahun ka tukang walon Kiai Malabar. Rah,
terus terang, Kanjeng Sultan teh masih miharap ka Eka Wirate. Pikeun diangkat deui, malah mah ditaekeun pangkatna. Jadi kepala bala tentara Banten. Sultan teh remen pisan nanyakeun dirina. Namun Kiai Ngidinan mah Eka Wira bae anu mantuan bikeun ngurusan Kibalang Nipa. Ceuk Empu Lodaya. Nyatang tuh kuring mah Ngidinan mah, tapi pan tadi tea. Kami guru jeung murid keur kena ku pantangan apanan. Jadina nya teu bisa pikeun init-initan jauh. Empu Lodaya ngaharuk alum, ngarahuh narik napas panjang. Manehna apal yen moal bisa maksa ka Kiai Malabar. Antukna mah Empu Lodaya teh ngahudangkeun dua urang pangiringna. Sobat, nah pernah hajeun ngadatangan jawara bedog hiber. Apanan eta teh sesepuh Banten jawarana urang Banten lain. Ceuk Kiai Malabar. Jawara bedog hiber mah geus lila pangsiun eta teh Kiai. Manehna teh cenah moal ayeuna teh jadi pangarang sarta jadi tukang dongeng. Nyeesna we jeung tukang wajigur jeung tukang bandrek biasana mah. Jawara bajigur sakti jeung jawara bandrek dewa. Karena pemirsanya hayang ka film wae tah jawara bedog hiber jeung tukang bandrek tukang bajigur, aduh aing mah pohara. Ari Kimuning saksana kumaha tah geus didatangan ka tempatna. Weh kuring ka dieu teh, kuring teh ngadatangan heula ka Pasir Wangke. Tempatna Kimuning saksana. Tapi di ditu teh geuningan suung. Kimuning saksana na geu teu aya di tempatna. Lamun kitu coba tuh ka Pamanukan. Minta bantuan sobat kuringnya, sobat anjeun oge teh. Si Manik Arya Pala alias si Kecilik Sakti. Pasti maneh nama daek mantuan. Iya ge Kiai. Puguh kuring ge boga maksud mah rek ngajug-jug ka ditu. Walon Empu Lodaya. Empu Lodaya jeung pangiringna lumampah deui ninggalkeun tempatna Kiai Malabar. Dina jero hatena mah Empu Lodaya teh rada mentegeg rada handeueul sabab salian ti gagal. Manehna oge ti janari tepi ka isuk-isuk teu disuguhan kopi-kopi acan. Kocapkeun di basisir eretan. Basisir eretan teh kacida endahna lautna biru. Parahu gede leutik ngajajar rapih. Di luhurna bandera warna-warni ting kelebet katebak angin. Sanjaya anu nutur-nuturkeun indung sukuna sakaparan-paran tepi ka eta basisir. Didinya Sanjaya tengah huleng sabab tujuanana henteu pasti alias buntu. Reka mana atuh udah puguh sakabeh tugas ti guru-guruna geus rengse kabeh.
Oge pamajikan anu dipikan cintana geus tilar dunya, lembur geus teu boga, kolot jeung dulur kabeh geus tilar dunya. Dina pipikirana ngolebat bae rupa Kumala Dewi jeung Lutung Panaitan. Tapi tetep Sanjaya teh bingung sabab teu apal kamana kaburna Kumala Dewi. Sanjaya leumpang bulak-balik dina darmaga kayu sawaktu aya hiji parahu anu rek ini. Sanjaya teh gancang bae ngagajleng kana satukangan parahu. Nuboga parahu teh gancang tumanya ningali saurang jajaka nangtung dina parahu. Ujang, arek milu tapi kamana kisilah teh? Kamana baik tujuan ieu parahu kuring milu. Walon Sanjaya, panonama neuteup ka laut teuing nyawang naon. Nuboga parahu teh ngahuleng. Menang jawaban kawas anu daek teu daek. Manehna nitenan ka Sanjaya, jajahku jangkung keker bari mawa pedang dina tonggongna. Jalma jahat lain meureun bisi bae jalma anu rek ngabegal parahuna. Sanjaya bisa maca kana jalan pikiran nu boga parahu, manehna gancang nyarita. Kuring mah lain jalma jahat. Uku rek numpang milu ka ieu parahu. Bari jeung kuring mah rek bayar, tah ieu bayaranana. Ceuk Sanjaya bari ngasongkeun sapotong perak. Eta perak teh diilikan kunu boga parahu sanggeus ditimbang-timbang bok manehna nyarita deui. Iya parahu teh bade nuju ka Merak. Ke kisilah teh rek milu tepi ka mana? Nya milu ka Merak, walon Sanjaya. Geus kitu mah nu boga parahu teu tumanya deui. Manehna balik deui nyekel kamudi kapalna. Sedangkeun Sanjaya pindah nangtung di sisi parahu. Panona nyawang ka basisir anu beuki lila beuki ngajauhan. Ari keur goreng milik mah sok katurug katutuh. Kawas nasibna Sanjaya. Harita wanci geus liwat di tengah peuting sawaktu parahu anu ditumpakanana diserang ku angin topan sarta ombak anu gede. Cileger, cileger, perobot tihang layar teh. Tihang layarna parahu potong penggas sekaligus. Dua orang anak buah parahu macleng ka jero laut. Dua anak teu nimbul deui. Parahu ngangkat ka kenca diulinkeun ku ombak anu badag. Keur dengdek kitu datang ombak ti katuhu. Hiuk, wer. Tileger, prabek. Ru, bra. Langsung ngagulung ka parahu, parahu ancur paburantak barang bawaana cakacakan. Anu bogana kabantingkeun ka tengah laut. Kitu oge Sanjaya anu gancang ngagajleng turun ka laut anu keur motah. Sakumaha pinter nage Sanjaya ngojay, tapi cuma moal mampu pikeun ngimbangan cai laut anu keur motah. Sanjaya awakna timbul tilelep diulinkeun ku cai anu sakitu motahna. Datang ombak badag kerelap awak Sanjaya kalalepkeun tepi ka 7 meterna ka jero laut. Sanjaya sateka pola ngojay deui ka luhur. Tanagana gancang pisan kasedot sabab cai laut anu motah teh hese pisan pikeun di ojayanana. Lamun aing kudu maot di laut ieu, aing ikhlas rido. Meureun mah geus takdirna.
Gerentes Sanjaya dina batina. Harita kaayaan geus rada remeng-remeng, tandaning sakedeung deui ge isuk. Sanjaya nempo papan urut parahu ngambang teu jauh ti manehna. Tapi Sanjaya teh teu daek ngojay pikeun ngadeukeutan eta papan. Manehna geus pasrah sumerah kana nasibna. Tapi aneh papan teh kangkleung-angkleungkeun ku ombak, ngangkleung nyampeurkeun ka Sanjaya. Tepi ka adek jeung dadana. Sanjaya nanggeup eta papan. Manehna nyampai na papan awakna diombang-ambing digubrag-gabui ku ombak anu terus-terusan mota. Wanci geus nyerelek tepi ka beurang. Ombak jeung laut rada leler ngeleutikan. Sanjaya anu masih nyekelan papan ngarasakeun sakujur awakna teh kawas anu diduruk. Bakat ku panasna panon poe. Kulitna sebagian mah maloletek geheng. Tiap kasimbeuhan ku cai laut karasa perih jeung nyeri. Teuing sabaraha lila manehna teh aya di tengah lautna. Sapanjang poe manehna teu ningali aya daratan atawa basisir. Oge teu nempo aya parahu anu liwat. Sawaktu peuting datang, Sanjaya meh bae beak tanagana. Dina kaayaan antara sadar jeung kapiuhan, panon Sanjaya masih bisa ningali aya cahaya ti kajauhan. Sigana bae cahaya ti imah. Nu artina teh manehna teu jauh ti basisir atawa bisa jadi ukur tetenjoan hungkul akibat tina rek kapiuhanana. Sanjaya teu ngagerakeun badana bikin ngojay ngadeukeutan kana eta cahaya. Ulah waka keur ngojay bikin nyekelan papan kayu bae ge Sanjaya teh meh bae teu bisa. Sabab tanagana geus leuseuh pisan geus tepi kana watesna. Aki, aki, aki kesrik sakti. Aki, ki, aki. Gugah ki. Aki kesrik. Nah aki ente ka laut gitu. Ki, gunaan ente ka laut ki. Opat orang budak lalaki umuran 8 tahunan gegerwan dihareupeun hiji imah bilik nu aya di basisir pamanukan. Sanggeus opat kali gegerwan kelotrak kakarak panto imah teh aya nu muka tina panto kaluar saurang aki-aki. Bukna kulawu. Panona teleng, make calana komprang hideung bari diharudung ku sarung. Aki kaburangan ya ki. Cik salah seorang budak. Si aki-aki anu ngarana teh Manik Arya Pala. Katelahna masih kecerik sakti, ngucek-ngucek panona. Si aki netep ka laut, ketingali kayaan laut teh tenang sarta caang. Aya opat parahu anu kakarak balik ti laut tapi muatana laukna henteu loba. Parahu aki geus dibersihkeun acan. Tanya si aki ka barudak nu opatan. Entah satu ki. Jawab barudak. Aki maraneh ke gegetah kuindung maranehnya. Barudak kabeh arunggeuk. Aduh bapa marane teu ka laut kitu. Ka laut ki ngan bae saeutik beubeunanganna teh cenah. Teu ayaan beubeunangan laukna sakedik ki. Cek emak ukur boga beas laukna teh henteu gaduh ki. Tilu kali dina saminggu teh si Aki Manik Arya Pala teh ngalalauk. Tapi sakabeh hasilna ge kumanehna teh dibagikeun ka warga nu aya di dinya. Pikeun didahar atawa dijual. Manehna teh kawentar kaceluk mibanda keahlian anu aneh.
Lamun pamayang sejen ngarala lauk teh saputing tapi ka isuk tapi ka berang. Ukur menang lauk teh sabaraha tapi lamun si Aki init ka laut. Parijeng pabeberang mun teu isuk pabeberang tengah poe. Ukur 2-3 jam ge geus balik deui bari mawa lauk saparahu pinuh. Loba pisan anu panasaran nanyakeun kumaha carana pikeun ngalalauk sagampang si Aki. Tapi si kecilik sakti teu daek nerangkeun kalakah nyarita lamun butuh lauk mah cenah kari nyarita bae. Engke ge dipangalakeun tapi lamun nanyakeun kumaha carana eta mah rusia hirup manehna. Engkena bergerak akhirat kibengetul layo bari nyokot kecilik na. Si Aki teh asup deui ka imahna. Tapi teuli lagi kaluar deui dina tak-takna geus nyampai kecerik anu badag. Bari rada bongkok manehna nuju ka basisir. Si Aki teh naek kana parahuna, parahuna parahu leutik anu geus kolot sarta loba tatambalan di ditu di dieu. Barudak anu opatan mantuan nyurung parahu si Aki tepi ka rada tengah. Geus ada nengah mah atuh si budak lalaki naopatan teh gugupay bari ting corowok. Ki, tewak laukna anu baradagnya Ki. Aki nu seueur Ki. Nya Ki mese eta lauk anu arageung ngalana anu seueur. Si Aki ukur nyerengeh seuri bari males gugupay ka barudak. Tepi di tengah laut anu jauh tiba sisir. Si Aki murulukeun bubuk tina bumbung awi kana leungeuna. Sanggeus kitu eta bubuk teh anu katempona mah warnana bodas diawurkeun ka laut. Bubuk anu jumlahna leuwih ti ratusan siki teh rubah jadi herang. Lauk gede leutik langsung naraek ka luhur panasaran kana bubuk herang anu diawurkeun ku si Aki. Lamun geus kitu teh si kecilik sakti bakari meberkeun kecilik gedena sarta dialungkeun ka arah lauk. Ratusan lauk atuh karungkup kabeh ku si kecilik sakti. Sekali narik ge kecilik teh parahu si Aki satengahna pinuh ku lauk. Sekali doi paling geyo kecilik teh maka pinuh para hubutut aing kurauk terus kadi mulang bikin ngabagikin lauk karunya barudak narungguan. Si Aki teh gancang ngadayung ngadayung parahuna ka jurusan anu sejen. Tepi ka hiji tempat anu dirasa loba laukna si Aki siap-siap rek nyokot deui bubuk dina jero bumbung awi. Tapi panonanu teleng ningali tika jauhan teh aya anu ngambang. Dampaleungeun teu jadi meber. Disimpen deui. Dampaleungeunna naek kana tarang pikeun ngurangan sirapna panon poe supaya manehna bisa sidik ka jauhna. Wah, geuning sigah-sirah garma eta mah. Si Aki gancang ngadayung parahuna ngadeukeutan kana keur ngambang. Om. Benar ya, magarama ya. Leungeuna gancang nyeklan papan. Waduh, wah hirup atawa geus maot ya. Si Aki teh gancang nangtung manehna nyiapkeun kecilikna. Eta jalma teh dirungkup ku kecilik Kimanik Arya Pala. Ditarik ka deukeut parahuna rada hese manehna pikeun. Naikkeun awakna eta jalma anu leuwih luhur jangkung gede ti manehna. Kaluhur parahuna nu geus pinuh ku lauk. Si horeng mah eta jalma teh saurang jajaka. Kulitna sawareh geus maloletek, bajuna saroeh sarta di sababaraha bagian badanna aya tatu. Si Aki reuwas sawaktu manggihan kujang nyelap dina cangkeng si jajaka.
Eta kujang teh huluna ukiran orai sarta sakabeh na tina emas jeung mancarkeun sinar koneng anu serap. Tambah luas deui sawaktu manggihan pedang beureum dina tonggong si Jajaka. Si Gecrik Sakti gancang muterkeun parahuna. Satuluyna mah ngadayung parahuna sakuat tanaga nuju ka basisir Pamanukan. Satepina di basisir, opat urang budak lalaki anu tadi teh geus narungguan. Malah mah jadi lobaan jeung barudak anu sejena acan katambahan ku para pamayang anu hayang kabagian lauk. Si Aki barihara rese mayang si Jajaka anu tayalian jawara pedang dewa alias Sanjaya. Muru ka imahna manehna teu madulian barudak jeung jalma anu ngagimbung. Sakabeh jalma ngarasa heran loba anu tumanya ka si Aki cenah. Ki, manggih di mana eta jalma Ki? Tanya salah seorang pamayang. Wah, geus. Ulah gandeng nya tuh. Lauk ka itu geura bagi sing hade ulah parasea ngabagina. Walon si Aki kalakah nitah ngabagi lauk kakabehan. Si Aki mah buru-buru manehna mawasan jaya ka jero imah bilikna. Awak si Jajaka digolerkeun dina bale anu dijieun tina awi. Ceuli kencana dideukeutkeun kana dada si Jajaka kadenge masih keketegan sanajan geus laun pisan. Aduh, syukur ya masih hirup. Si Kecilik Sakti gancang malikeun awak Sanjaya. Curuk kencana neken kana cangkeng Sanjaya sedangkeun curuk katuhuna ditekenkeun kana tonggong Sanjaya. Sanjaya anu masih kapiuhan teh muka bahamna orolo wur borolo borolo cai laut kaluar loba pisan tina bahamna Sanjaya. Empu lodaya neuteup beungeut si Aki anu buukna ku lau. Panona anu teleng nyeun ragu kampulodaya nah eta si Aki-Aki teh keur neuteup ka dirina atawa keur neuteup ka jurusan anu sejen. Wane ayeun teu inget ka kuring, tanya Ampulodaya. Aloh, Manik Arya Pala kalakah nepak tarangna sorangan. Kuring teh apa kana beungeut mah yeuh kan bae ye otak yo anu geus rek pikun teh poho kana ngaran. Baju bodas kalotor kuda geus lalungse sarta dua urang bangiring. Anjeun pasti jalma penting sareng datang di jauh. Kuring teh lodaya yo di Banten. Cek Empulodaya ngingetkeun. Uluh. Ya, bener anjeun ieu teh nya, Lodaya. Manik Arya Pala gancang nyeklan leungeun Empulodaya. Bari ditalik sakaligus ka handap, Empulodaya anu masih dina tonggong kudana katarik ka handap, tapi Manik teh teu terus narik ka handap. Leungeunna dikenyetkeun ka luhur atuh Empulodaya teh jadi melenting awakna ka luhur. Di luhur Empulodaya teh salto dua kali, saterusna mah manehna turun bari leungeuna teh asup kana dua kelekna Manik Arya Pala. Peluwer ayeuna mah awakna Manik Arya Pala anu dialungkeun ka luhur ku Empulodaya. Manik Arya Pala salto dua kali, saterusna mah turun nangtung jadi pahareup-hareup jeung Empulodaya. Kawas budak leutik dua urang aki-aki teh ting cakakak sareuseurian bari silih gabrug patangkeup pageuh. Waruh, geus 30 taun leuwih ye, kuring teu nempo beungeut anjeun Lodaya. Memang geus lila Manik, anjeun teu rubahnya. Angger we beuki heureuy teh. Masih resep ngalauk tengah poe. Aduh, mau ditinggalkan eta mah Lodaya. Karosep eta mah.
kuring masih boga tuh lauk, menang kemari masih ada lusa legar. Hayu ah, orang dahar bebarengan yuk. Sono eh. Tapi sanguna eueuh keun baenya. Saha nu daek deui dahar eueuh laukna? Eh, laukna hungkul maksud teh. Eueuh sanguna. Engke atuh kuringna jadi cacingan. Oh, tenang atuh tenang ke. Kuring mah boga tatangga teh bala lagur yo. Urang menta we lah sangu sabobohho mah cukup keur anjeun jeung dua urang pangiring anjeun mah. Hayu urang hayu mah. Tuh imah kuring mah alus pisan. Cek Manik Arya Pala bari nunjuk. Kana imah bilikna anu geus rayot bari jeung dareng dek. Dina kaayaan kitu. Kentreng-kentreng tiarah jalan anu kabasisirkeun aya jalma make duduk kuy samak. Bajuna dina palebah dadana teu dikancingkeun da puguh eueuh kancingna. Manehna nyampai dina tak-tak katuhuna nyaeta rancatan tanggungan bajigur. Oh, aduh kang bajigur tuh, ayo ah, urang ngabajigur heula ya, masih mania tuh, urang traktir euy, bayaran lah lodaya. Eh, kuring gecan menang kasbon yo. Rek kasbon heula we, ah kaki dalang. Wah, harap pamirsanya. Kudongkapna tukang bajigur atuh urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Jawara Pedang Dewa bagian ke-18 nya urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Enjing urang tepang dangu deui di bagian anu salajengna bagian ke-20 panginten. Kasadayana pamirsa mancomania anu parantos subscribe, like, komen, oge share. Hatur nuhun pisan anu satia manco satia ngadangukeun hatur nuhun pisan. Mugia sadayana dipaparinan kesehatan, kelancaran rezeki, kelancaran sagalananya. Amin ya rabbal alamin. Salam baktos ka sadayana boh anu nuju di Indonesia, anu nuju di luar negeri. Mugia sadayana hasil maksud kahontalnya sagala pamaksadan sareng cita-citana. Sakitu heula anu kapihatur atuh hakin amit mundur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cag ah hanca.